mahal sih hese tercerak can boga masjid mereka rela paparasan di jalan ngagotongan gentong bawa kardus speaker dibawa lemparkan saja nyair mengatin apaan sa dilempar hatu nuhun anu pada ngalempar mudah-mudahan selamat di perjalanan anu teu ngalempar mudah-mudahan nyara rungsep beres masjid dijieun eta nu mentan jariah di mana dia di jalan yang masjid eueuh ka masjid resep nyieun tapi mung nah baheula urang keur jaman leutik masjid musola tajuk greot tina bilik zaman urang leutik Pak leres teh di lemur can aya listrik neon can aya naon cing cempor lentera tina bilik dinding na oge lantai na lain marmer keramik can aya palupuh awi nu dibelahan tapi semangat ibadah na Masya Allah urang keur leutik ti asar kene geus idit ka masjid mau minyak tanah 2 liter jang naon ngabeuleuh musola lain udunan ka kiai mayar ngaji teh ku minyak tanah baheula mah 2 liter ka kiai kadang-kadang suluh udunan ngaji teh nu heula si edetan samping di musola anu panggung teh anu hadapna kulah geuning gigireun musola aya kebon garung dipake arulin deket musola barudak main galah gatrik main kastik main karet main boy-boyan main yeye bener baheula mah di kaulinan nu karari itu tradisional main galah bener teh keur leutik urang inget 20 menit di kabuduk maghrib kiai datang kacarai wararudu ayo gerak pupujian dor kakulah wararudu naik kamu sholat mik aya speaker aya toa na digantungan takal jamu geus gepeng listriknya di mana aki setrum aki da can aya listrik aki mik na lain nu kieu lain speaker salon nu buleut dibungkus ku lawon dibeungkeut ku karet meni baseuh berbagai macam dejigong kumpul rame memeh maghrib Masya Allah bari sederhana imah rareot tina panggung oge nya bunya lemur belah ditu memeh maghrib wujud kidam baqa mukhalafatul lil hawadisi temalan lemur belah ditu rabbana ya rabbana haneuteun memeh maghrib. Nah ayeuna di lemur umat Islam masjid pamewah-mewah musola hade-hade mahal-mahal memeh maghrib lain ngadege sholat budak lain kaset ngaji disetel eta kumaha bawa ka masjid maghrib di sore bapana teh init-init mulai leungit wibawa bapak anak mulai ngalawan kumaha cek anakna bapak ge tara ka masjid heuh nya nemeh sadar nyai ngos terek mah tapi indung dan nitah ngaji lainnya ke Al-Quran ya ke remote kerja cecengiran sorangan beda jeung baheula bapak yang kedap deui maghrib samping mana kamar Pak cana ka dieu topeahna iya Pak bajuna nu rapi iya Pak baju kokona hayo wudu ti dieu bapak hayang ningali ka mana si Pak urang ka masjid maghrib lami kene Pak ti ayeuna urang berangkat jeung bapak geus siap pake samping ieu eta tuturus ngaranna alus bapak lain nita hungkul tapi pinter nyontoan yuk jeung bapak urang berangkat ke masjid hebat kalau gitu boga wibawa nyai ngaos pre mah dipakiaina dipakiai pre di imah teh pre mungkin mana di kamar Quran aya di kamar ayo berjamaah jeung mah maghrib di tengah imah aparkeun sajadahna geura wudu engal-engal Quran siapkeun naon sih mah urang ngaos tos maghrib itu ngapalkeun nyai bisi hilap tajwid jeung makhrajna di Bandungan ke emak urang ngaji nepi ka isya beres salat isya heuh nyai nyetel TV ek nonton sinetron heuh bae urang ibadah heula jeung mah ayeuna sae ibu ka putra kitu ibu kitu teu eta masalahna mah kabudak manitah ngaji indungna mah nonton TV bapak nanya gitu deui karena berjamaah teu beuki bener Pak mun disamper pangajian alesan nyeri sampean teu cara aya hiburan jauh ge kukurusukan komo lamun aya wayang jauh-jauh ge di teang masjid musola corengcang tiluan ge jeung tihang berarti duaan
untung tihang hiji makana wayahna lamun di anu nyeun masjid bejaan panitiana aya nama nyeun masjid kudu paloba-loba nyeun tihang di jero ame katinggalina rempeg wae ya Allah hayang gaduh urang kali saroleh hayang indung bapana kudu soleh ti heul eta maksudna kudu mampu jadi contoh soleh ti heula pikeun anak da budak mah kos kacang Pak ai kacang kumaha tuturus apal tuturus pager awi ditanjem-tanjemkeun di kebon kacang jang ngaluruskeun kacang eta tuturus budak mah kos kacang kumaha tuturusan kusaha ku bapakna sabab bapak-bapak nu boga tuturus kebon kacang indungna berarti kabage tugas kabeh tugas bapak ngalalempeng tuturus tugas ibu ngoredan kebon kacang ulah baralating sok loba orai genep bulan sakali sunat koret mun bisa disimsok bae guys ya Allah ya Rabbana tuturusan yang sholat bapak geus make samping nyai ngaos indung geus nyekel Quran kuduna kitu itu sing mampu urang jadi soleh contoh bikin anak-anak urang Pak Bu sadayana amin ya Allah ya Rabban berarti gebiar Muharram kita di ayat itu nak gebiar nama perayaan kieu nama bina haji tapi mahmudah ieu mah naon mahmudah teh sir Imam Syafi'i kullu ma hadisa wa lam yukhallif kitaban aw sunnatan fa huwa minal bid'atil mahmudah setiap perkara yang tidak ada dari Nabi tapi tidak bertentangan dengan Quran tidak bertentangan dengan hadis itu disebut bid'ah terpuji Muharaman mulu dan Rajaban ngan sakadar cangkang tapi kan eusina mangagungkeun Kangjeng Nabi Muhammad jujur gebiar Muharram teh jauh tina tahun Hijriyah diambil dari hijrah siapa manusia satu-satunya yang paling istimewa yaitu Nabi Muhammad paninya teh usulan Sayyidina Ali tahun Islam Hijriyah teh ketika Khalifah Umar bin Khattab radhiyallahu anhu semakin banyak mengembangkan sayap Islam sampai ke luar negeri kemana-mana nyian persahabatan jeung luar negeri orang luar negeri mikirkan terkenal Umar bin Khattab pemimpin yang adil sehingga banyak kepala-kepala negara yang mengirim surat ke Umar bin Khattab ngan Umar bin Khattab ngabalesan surat-suratna naon sababna izin Umar bin Khattab can boga identitas tahun sementara surat-surat di kepala negara sahabat mararake identitas tahun aya nu make tahun Qibti tahun miladi tahun Masehi Umar bin Khattab bingung hayang nyieun balasan surat ngan can boga ciri tahun usul Sayyidina Ali ya Amirul Mukminin atuh urang ge kedah gaduh tahun Islam cek Umar bin Khattab kau lagi mikirkeun atuh urang ti mana ngitungna tahun urang kempelkeun sahabat sadayana urang musyawarah nanaon ge kudu dimusyawarahkeun aya nu usul tos we etang tina kelahiran Nabi terus dimusyawarahkeun teu mufakat teu ditarima aya dina usul geus we etang tina wafat Nabi dikumpulkeun dimusyawarahkeun teu ditarima geus etang taun urang tina Isra Mi'raj Nabi dimusyawarahkeun teu mufakat akhirna Sayyidina Ali ngambil keputusan geus teu kudu riweuh ambil tahun kita dari hijrah Nabi Muhammad SAW Umar naros nama kejanak tina hijrah ya Ali hijrah momentum penting pikeun Islam hakikat Allah nu ngaberangkatkeun nu ngutus Rasul kudu pindah di Mekah ka Madinah tapi sababiahna eta alasana syariatna tina hikmah hijrah Nabi Islam semakin nyebar ke mana-mana bahkan hikmahna hijrah Mekah mampu ditaklukkan bahkan Islam nyampe ke seluruh pelosok dunia nyampe ke kampung urang hikmah tina hijrah Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi sehingga orang moal poho karena momentum penting hijrah mulai berkembangnya Islam kemana-mana maka kita kasih nama dengan tahun Hijriyah supaya ingat karena jasa perjuangan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya pan jasa Nabi urang wauh kana Islam teh lamun taya perjuangan hijrah Nabi Islam moal nyampe ka urang leres moalnya wudu acan moalnya halal haram moal apal ka Allah ka Rasulna moal iman moal hakikat Allah nu mere hidayah taufik ka urang sadayana tapi sababiah aya jasa perjuangan hijrah Kangjeng Nabi Muhammad
Jadilah orang yang baik. Bagaimana orang yang baik? Orang yang pandai berbuat jasa kepada orang lain, bukan orang yang pintar memakan jasa orang lain. Sing bisa nyieun jasa ka batur bari satahun sakali ge gebiarkeun dia hijrahna ulah pintar ngadaharan jasa batur wae. Leres. Makanya lengkah ibu bapak saudara para santri para pemuda sing jadi jasa, jadi amal soleh sampereun tabungan di poe kiamah. Amin. Ya Allah ya Rabbal, ya Allah ya Rabbal. Tapi sok sajan kitu aya we eta nu melesetkeun cenah hijrah Nabi di Mekah ka Madinah gara-gara sieun ku Abu Jahal, gara-gara sieun ku Abu Lahab. Maaf, Nabi Muhammad SAW bukan sosok manusia yang penakut ketika menghadapi musuh Allah. Justru ketika menghadapi musuh Allah, Nabi Muhammad adalah asyidda wa 'alal kuffar, tegas terhadap orang kafir. Bahkan puluhan kali perang Rasul selalu memimpin paling depan. Gak sedikit dahi bercucuran darah, giginya rontok kena sabetan tombak musuh. Karena kalau perang Rasul selalu paling depan, asyidda wa 'alal kuffar. Tapi dibalik itu ruhama bainahum. Rasul sayang, kasih sayang ditebarkan. Sok saja di Madinah tetanggana aya orang Yahudi, aya orang Nasrani. Orang Yahudi Nasrani merasa nyaman ketika bertetangga dengan rumah Rasulullah. Akhirnya nuntuk hiji-hiji darah ratang ka Kangjeng Nabi hayang dibimbing maca syahadat. Alhamdulillah. Atuh eta cenah make ditinggalkeun Mekah, ditinggalkeun menuju Madinah. Allah geus ngatur strategi bikin ngembangkeun saya perjuangan Islam. Sok sanajan kitu memang aya kejadian memeh hijrah Nabi ancaman ti Abu Jahal. Abu Jahal teh ngumpulkeun tokoh Quraisy Mekah di gedung pertemuan ngaranna Darun Nadwa. Tokoh Quraisy dararatang cek Abu Jahal, kaula ngondang anjeun rek menta pendapat kumaha carana ngeureunnan dakwah Muhammad. Aya nu ngacung, kaula kumaha tangkap Muhammad ayeuna teh keneh ka imana. Terus asupkeun ke penjara, tong dibere dahar, tong dibere minum, engke ge maot kalaparan. Cek Abu Jahal, bagus sih usulan. Ketika rek diterima ku Abu Jahal, aki-aki di tengah nu milu rapat ngacung teu satuju ngadadak eta aki-aki semangat. Saha eta aki-aki? Iblis nu nyarupakeun aki-aki. Cek Abu Jahal aya naon bah make teu setuju? Pikir ku sarerea. Lamun Muhammad ditangkap terus diasupkeun ke penjara, tong dibere dahar, tong dibere minum dengan harapan maut